Bismillahirrahmanirrahim. Paslon ari ieu eta hiji pasal. Wa furudul wudu'i sareng ari pirang-pirang fardu na wudu. Wa furudul wudu'i sareng ari pirang-pirang fardu na wudu sittatu asya'a eta genep pirang-pirang perkara. Sittatu asya'a eta genep pirang-pirang perkara. Furudu mubtada i'rabna rofa ana rofana ku dhamma. Al wudu'i mudhof ilaih namina i'rabna khofa tana khofana ku kasrah. Sittatu khobar mubtada i'rabna rofa tana rofana ku dhamma. Asya'a mudhof ilaih i'rabna khofa tana khofana ku fathah. An-niyatu badal mudah min huna sitatu sehingga an-niyatu dibaca rofa. Mubdal badal mengikuti i'rabna mubdal min. Eta namina ilmu sorof, ilmu nahu keur menunjang bisa membaca kalimat. Gramatika khususnya menentukan i'rab di akhir kalimat. Tekan ngaraji nu pemilu ngaji miluan ya. Lain nu hayang hungkul sebetulnya nu daek anu hayang bisa lain hal tina naon meskipun terhayang bisa orang mau tidak mau hayang bisa kudu bisa man. Ya tong sampai ke ayeuna hayang memahami agama lewat karya-karya para ulama tapi nahu sorofna teu bisa maca kitab teu bisa diajar. Di antara penunjang urang bisa baca sareng memahami bahasa Al-Quran yaitu bahasa Arab dan Al-Hadis adalah dengan menguasai ilmu nahwu dan sorof. Ayeuna kacida naon namina teh kurang baikna ketika seseorang memaksakan diri ingin memahami Al-Quran atau hadis hanya mengandalkan terjemah. Terjemah itu belum bisa mewakili keindahan bahasa Arab. Ya. Nah, gunakan Google Translate kamus bisa tetap harus ada penguasaan ilmu anu menunjang jantan dalam ilmu nahwu dan sorof. Wa furudul wudu'i sareng ari pirang-pirang fardu na wudu sittatu asya'a eta genep pirang-pirang perkara. Aniyatu tegasna kahiji niat. Inda ghuslil wajhi nalika ngabasuh wajah. Inda ghuslil wajhi nalika ngabasuh wajah. Nalika ngumbah wajah. Wa ghuslul wajhi sareng ngumbah wajah. Wa ghuslul wajhi sareng ngumbah wajah. Wa ghuslul yadaini sareng ngumbah dua tangan. Sareng ngumbah dua panangan. Wa ghuslu yadaini sareng ngumbah dua panangan ilal mirfaqaini sarta ila didinya maknana sartanya. Sabab lamun maknana ila diantaranya adalah intiha nepika berarti siku namahkeun. Tapi nu dikehendaki makna ila di dia adalah ila bermakna ma'a berarti beserta jeung siku-sikuna sanes sampai ke siku unggul tapi sareng siku-sikuna ilal mirfaqaini serta kedua siku. Wa mashu ba'dir ra'si sareng ngusap sebagian kepala. Wa mashu ba'dir ra'si sareng ngusap sebagian sirah atau kepala. Wa ghuslu rijlaini sareng ngumbah dua suku. Wa ghuslu rijlaini sareng ngumbah dua suku ilal ka'baini nepika dua mumuncangan mata kaki ka'bain. Ilal ka'baini nepika dua mata kaki atau mumuncangan begitu apa namun mumuncangan. Ilal ka'baini nepika mumuncangan atau dua mata kaki. Wa tartibu sareng tertib. Wa tartibu sareng tertib alama netepan kana perkara alama kana perkara zakarnahu anu tos nyebutkeun kaula kana itu emak. Alama kana perkara zakarnahu anu tos nyebutkeun kaula kana itu emak.
Wa sunanuhu sareng ari pirang-pirang sunatna wudu asyaratu asya'a eta 10 pirang-pirang perkara. Wa sunanuhu sareng ari pirang-pirang sunatna wudu asyaratu asya'a eta 10 pirang-pirang perkara atau salat. Kamari sabadana orang terus ngabahas tentang dua pasal. Pasal pertama adalah tentang larangan menggunakan wadah-wadahan yang terbuat dari emas dan perak. Larangan di sini hanyalah berlaku bagi orang yang tidak sedang membutuhkan atau tidak sedang darurat. Adapun orang yang memang butuh, perlu atau memang dalam kondisi darurat, maka diperbolehkan. Nah, yang tidak diperbolehkan adalah ketika kondisi tadi, kondisi tidak sedang perlu atau tidak sedang dalam kondisi darurat, maka haram hukumnya menggunakan wadah-wadahan yang terbuat dari emas. Bagi siapa? Baik itu laki-laki ataupun perempuan. Untuk apa wadahnya? Untuk makan, untuk minum, untuk nampung air, untuk mandi misalkan, untuk ember misalkan ini ya, itu sama haram semuanya. Kenapa emas dan perak haram? Di antaranya alasannya kemarin ada dua. Yang pertama apa? Alasan mengapa diharamkan yang pertama, karena termasuk ke dalam bentuk khuyala, sombong ya, sombong batur mah piring dan tina beling aca mah tina emas tina perak termasuk sombong. Anu kedua, makan menyebabkan orang miskin ini patah hati gitu. Nyeri hati lamun ningali kapiring-piring nepi ka emas gitu nya. Geus puguh ari cincin gelang ku emas. Ieu mah kapiring-piring, senok-senok, gelas-gelas, bahkan ember gitu. Eta mun tina emas. Nah, bagaimana kalau selainnya boleh? Wa yajuzu istimalu ghairihi minal awani. Meskipun harganya lebih mahal daripada emas dan perak. Dari berlian silakan, dari intan, mutiara silakan. Ya, emas piring tina berlian, piring tina Swarovski misalnya. Mahal lah gitu. Nah, hanin cenah ari emas perak teu meunang, ari nu leuwih mahal meunang. Alasanna jalma fakir mah teu pati apal nu kada ditu. Apalagi emas aja jeung perak nu mahal teh. Padahal aya nu leuwih mahal di badan eta. Intan, berlian, mutiara gitu. Piring teh meuneh heran gitu, disangkana paling nakaca padahal mah dina berlian gitu. Nah, itu tidak jadi masalah meskipun harganya lebih mahal daripada emas dan perak. Nah, selanjutnya kemarin membahas tentang siwak. Pada dasarnya siwak itu hukumnya adalah sunnah dalam setiap kondisi dan keadaan. Namun dalam 3 kondisi kemarin ini sangat disunnahkan. Yang pertama, ketika bau mulut, berubah mulut ya. Yang kedua adalah ketika bangun tidur. Lalu yang ketiga adalah ketika mau sholat. Sekarang kita akan membahas tentang fardunya wudu. Nah, wudu adalah salah satu dari 4 macam bersuci. Kan kemarin ada 4 macam bentuk bersuci. Yang pertama apa? Wudu. Yang kedua mandi. Yang ketiga menghilangkan najis. Yang keempat tayamum. Nah, fungsi dari wudu apa? Fungsi dari wudu adalah menghilangkan hadas kecil kan ya. Fungsi wudu adalah menghilangkan hadas kecil. Fungsi mandi menghilangkan hadas besar. Fungsi menghilangkan najis ya untuk menghilangkan najis. Fungsi tayamum sebagai pengganti dari wudu dan mandi ketika tidak ada air atau tidak bisa menggunakan air. Nah, wudu adalah termasuk salah satu dari bentuk bersuci yang 4. Wudu merupakan salah satu dari syaratnya sholat. Sehingga kalau seseorang mau sholat tidak wudu, maka sholatnya tidak sah. Karena tidak memenuhi syarat, yaitu harus wudu, harus bersih, suci dari hadas kecil. Nah, itu adalah wudu. Fardu wudu dikatakan di sini ada 6. Wah, ada 6. Nah, 6 ini
sumbernya dari Al-Quran dan dari hadis. Lamun urang dina Al-Quran moal manggih teh bahasa furudul wudu sitatun moal aya. Fardu wudu eta aya genep dina Al-Quran bolak-balik moal aya. Moal aya. Dina Al-Quran mah aya ge 4. Dina Quran surat Al-Maidah ayat genep. Ayatna kumaha? Ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ila sholati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ilal ka'bayn. Apa tah? Kahiji faghsilu wujuhakum, basuh wajah. Kedua wa aydiyakum, basuh kedua tangan, ilal marafiqi wamsahu bi ru'usikum, ketiga mengusap kepala. Yang keempat warjulakum ilal ka'bayn, membasuh kaki hingga mata kaki. Dengan nah hagenep apakah bid'ahnya? Lain bid'ah gitu, mana anu kurang memahami dalil. Tano dua deui mah dalilna tina hadis atau ayat ustaz nyebutkan fardu wudu ngan aya 2 cenah di mana ya. Genep anu 4 tina Quran dari surat Al-Maidah ayat genep, lalu anu 2 deui tina hadis. Naon tah nu kahiji niat? Naon niat? Hasta innamal a'malu binniyat. Naon tartib? Ibda'u bima bada'allahu bih. Itu adalah fardu wudu yang 6. Ya. Nah, wudu ini adalah salah satu syarat salat tadi dikatakan. Salah satu syarat, sehingga salat tidak akan sah kalau tanpa wudu terlebih dahulu. Keutamaan wudu itu sangat luar biasa. Di antaranya hadis Nabi Muhammad SAW, la yusbigu abdun al-wudu'a illa ghufrilahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara. Sama kayak tadi. Tidaklah seorang hamba menyempurnakan wudunya kecuali dosanya yang telah lalu dan yang akan datang akan diampuni oleh Allah SWT. Dosa yang mana? Dosa anu laletik anu kaitanna sareng Gusti Allah. Dihampura ku wudu. Teman mana tos ngawadul, teman mana tos nali tos dosa pokoknya maka Allah lah. Wudu langsung, insya Allah dosa eta teh bakal dilebur dihampura ku Gusti Allah. Lalu hadis lain, man tawaddu'a fa ahsana wudu'a kharajat khotoyahu min jasadihi hatta takhruja min adbarihi. Barang siapa yang berwudu lalu ia membaguskan wudunya, maka dosa-dosanya akan keluar dari tubuhnya hingga keluar dari kuku-kukunya. Keluar dina kuku. Marulukan jeung cai anu maruragan. Dosana teh, tapi dosa-dosa anu letik tadi ada dosa gede mah tetap kudu ditobat. Apa wudu? Wudu secara bahasa maknanya adalah diambil dari kata al-wadha'ah. Apa itu wadha'ah? Wadha'ah bermakna al-hasan wal jamal, baik dan indah. Jadi makna wudu secara bahasa artinya baik dan indah. Adapun secara istilah wudu adalah nama untuk membasuh anggota tertentu dengan niat tertentu dan dengan cara tertentu. Itu adalah wudu tadinya. Nah, tadi fardu wudu aya genep, dalilna tina Al-Qur'an sareng tina hadis. Nah, fardu wudu pertama adalah niat. Niat. Naon niat teh? Niat teh adalah qasdu syai'in muqtaranan bi fi'lihi wa mahalluhu al-qalbu. Niat teh adalah aya tujuan ngalakukeun hiji perkara ya, muqtaranan bi fi'lihi, bareng jeung ngalakukeunana eta namina niat. Nawaitul wudu'a langsung wudu eta namina niat. Nawaitul ghusla langsung mandi. Nah, eta niat namina. Nah, usolli fardhu eta langsung salat namina niat. Adapun jika aya tujuan melakukan sesuatu tidak langsung dengan pengerjaannya, itu bukan niat tapi azam namina. Saya minggu haru naik ke Jakarta, ternyata sanes niat tapi azam karena ada tujuan melakukan sesuatu tapi tidak langsung dikerjakan. Namanya azam. Isukan mah naik ke itu, nah itu namanya azam. Ya. Kalau niat itu aya tujuan langsung dengan
pengerjaannya, berbarengan dengan pengerjaannya. Tempatnya niat adalah di dalam hati. Anu dina jero hatena, adapun yang dilafazkan itu hukumnya sunnah saja, sunnah. Sehingga kalaulah tidak pun itu tidak apa-apa, hanya saja sunnah untuk dilafazkan. Yang wajibnya niat itu adalah yang ada di dalam hati. Niatnya apa? Mau itu niat menghilangkan hadas, nawaitu rob al hadasi, silahkan. Atau niat wudhu saja, nawaitu wudhu'a, udah gak apa-apa, cukup itu. Atau nawaitu toharatil iswa, abi niat suci untuk sholat, tenanaun hebat. Atau nawaitu wudhu agar fil hadasil asgori, silahkan. Abi niat wudhu karena ngalekeun hadas leutik, karena naon, silahkan. Itu adalah niat dalam wudhu. Kapan waktunya? Waktunya adalah ketika membasuh bagian pertama dari wajah, ya, dari wajah. Sehingga ketika air mengenai wajah, disitulah tempatnya niat. Tinggal lamun misalkan pas mumah wajah hate maneh kosong dina niat, maka teu sah wuduna. Atau niat heula karek membasuh wajah dina hate teh nawaitul wudu agar rapi hadas asghari, biur wajah teh langsung dibasuh, eta teu sah. Naha sabab pelaksanaanana teu bareng. Atau wajah heula karek niat teu sah, sabab wajah berarti di luar niat, teu sah. Nah, anu sah mah adalah wajah dibasuh dengan air, lalu hati melafalkan niat nawaitul wudu alira fil hadasil asghari istibah hadis sholati fardhu lillahi ta'ala. Tadi itu waktunya niat. Lalu fardhu wudu yang kedua adalah membasuh wajah. Membasuh wajah. Seluruh bagian wajah ini wajib untuk terkena air. Apa batasan wajah? Batasan wajah adalah kalau dari tingginya, tulan tingginya, panjangnya adalah dari atas ke bawah, ini dari mulai tempat tumbuhnya rambut, jadi tempat bijilna rambut itu, sampai ujung dagu itu. Dagu itu tempat bertemunya dua tulang rahang gitu. Dagu kan, tulang rahang itu kan papangginan. Itu adalah wajah dari panjangnya. Adapun dari lebarnya, ya, argonnya dari kiri telinga kanan ke telinga kiri. Yang ini nu ngajenolan teh, jadi eta nu ngajenolan. Aya kan pas dina ceureun nu ngajenolan eta namina di dinya. Eta batasan wajah. Sehingga telinga bukan lagi termasuk ke dalam wajah. Telinga bukan wajah. Tidak wajib dibasuh, sehingga mengusap telinga itu bagian dari sunnah wudu saja. Nah, yang wajib itu tadi wajah. Sehingga dagu ini termasuk wajah, ya, dagu. Sehingga lamun awewe misalkan ayeuna make tiung nahanapun daguna katingali, berarti aya orat anu katinggal. Da di bawah dagu itu bukan lagi wajah, tapi anggota tubuh yang wajib untuk ditutup saat soalnya lamun awe pas mukena make mukena disimpan di dieu tahanapun dagona teh katingali teu sah salatna, sabab menampakkan aurat. Karena yang boleh untuk dibuka saat salat itu bagi perempuan adalah wajah dan telapak tangan. Ayeuna wajah itu kan batasannya sampai dagu. Mun gadoana nyimpan mukena hanapun gado, coba itu kan bukan lagi wajah. Sholat teu sah sholatna. Tadi endong maneh mesti kitu bejaan. Tancuk maneh mun awewe atau adi maneh mun awewe atau awewe teh santri mesti kayak kos kitu. Sing benar make mukenana. Ya. Karena bagian bawah dagu itu bukan lagi wajah. Itu bagian yang wajib untuk ditutup saat sholat. Dan kalau ditampakkan itu aurat. Ya. Itu wajah, itu yang wajib dibasuh. Termasuk rambut yang ada pada wajah itu juga wajib untuk dibasuh. Apa aja? Ulama menyebut rambut yang ada pada wajah itu kurang lebih ada 20. Aya 20 kan rambut anu aya na wajah tuh. Kahiji kadua halis, anu aya halisan hiji dua aya halisan hiji dua apa halis.
Lalu idron, ya, cambang. Cambang ya wajib ke basuh. Sabab cambang di apa? Berada di wilayah wajah. Wajib dibasuh itu cambang. Ya, cambang. Ahdab al-arba'ah, bulu mata. Bulu mata ya, aya sabaraha bulu mata? Aya opat. Luhur hadap, bawah, kiri kanan ya. Mata teh kiri kanan dua. Aya atas bawah opat begitu. Bulu mata wajib dibasuh. Ini awewe lamun bulu mata katutupan ku bulu mata palsu laan heula. Bulu mata aya bulu geus mabul. Geus alus bulu mata teh sakit diberena hayang diinjukan. Yang halangan ya, bulu mata eta wajib dibasuh ku air. Ya. Lalu kumis juga sama. Onfukoh itu apa? Bulu yang ada di bawah bawah bibir gitu. Onfukoh nang. Nah, sama ya mun ayaan. Ya. Lihyah janggot sama. Eta wajib dibasuh. Itulah rambut-rambut yang tumbuh pada wajah yang wajib untuk dibasuh. Kecuali janggot anu tebal. Janggot tebal cukup diusap bagian luarnya saja. Kalau tipis mah luar dalam harus dibasuh dengan air. Awewe kumaha? Awewe mah naik tipis naik tebal lamun aya janggotan ya. Mun aya kejadian awewe. Eta wajib dibasuh meskipun kana bahaya itu. Janggotan. Oh, tenang. Nukatilu perlu wudu adalah membasuh kedua tangan besertanya. Kalau hingga berarti hingga mana nepi ka hungkul. Lamun beserta jeung siku-sikuna. Ya, beserta sikunya. Itu wajib untuk dibasuh. Bahkan disunahkan namanya tahzil. Tahzil itu melebihkan batasan dari batasan yang wajib pada tangan. Mun sampai siku kan lewihan salit sampai pertengahan gitu. Anapun kelek sakieu. Ya. Yang wajib hanya ini, tapi disunah dilebihan sedikit namanya tahzil. Termasuk dina suku kan wajibnya sampai beserta mata kakina langkungan saeutik sampai setengah bitis. Namanya tahzil. Anu kaopat perlu wudu teh adalah mengusap sebagian dari kulit kepala. Lamun teu aya rambutan, lamun aya rambutan cukup rambutna. Tapi rambutna ge rambut anu tumbuh di wilayah kepala. Ya. Adapun rambut yang terurai ke bawah itu tidak cukup kalau dibasuh. Misalkan awewe bogna panjang diusap teh ieu heula, da pemahamanana fardu wudu teh adalah ngusap rambut. Aya teh anu pemahaman pada wudu teh ngusap rambut, ngusap buuk cenah saeutik, kumaha buukna teh. Ya. Yang wajib itu adalah mengusap kepala. Sehingga lamun Allah bukannya kulit kepala. Sehingga lamun maneh meyakini anu kudu diusap teh adalah rambut, ayeuna kumaha mun rambutan rambut aya. Nah, jadi yang diusap itu yang wajib itu adalah kepala. Lamun teu aya rambutan kulit kepalana, lamun aya rambutan cukup rambut anu aya di wilayah kepala. Sehingga rambut anu di luar wilayah kepala eta teu cukup lamun diusap. Gawe bunga panjang diusap teh ieu hungkul. Itu sama-sama rambut teu sah. Sabab rambut naga di luar wilayah kepala. Nah, yang wajib itu hanya sedikit sebagian, tapi yang sunahnya nanti seluruhnya. Dan cukup dengan diusap. Kemarin kan sudah dijelaskan perbedaan antara mashu dengan ghuslun. Mashu itu cukup tangan dibasahi lalu diusapkan, itu cukup. Tapi kalau ghuslun, air itu harus mengalir dengan sendirinya, lain digosok-gosok kulengan lain. Cai teh kangocor ke soranganana, eta namina ghuslun. Tadi ada 3 anggota tubuh yang wajib untuk ghuslun. Pertama, wajah, tangan, kaki. Lamun wajah, tangan, kaki caigan sakit diusap-usap kana beungeut, eta teu cukup. Nah, eta mah lain ghuslun, tapi masun. Suku misalkan cai teh dicutkeun geungku kitu-kitu wudu teh teu sah wuduna.
da eta mah lain goslun tapi mashun. Mun masuk mah cukup basihan itu kan eta namina mashun cukup. Nu mashun kan dina kepala unggul. Adapun tangan, kaki dan wajah itu harus goslun. Air itu harus mengalir dengan sendirinya. Anu kalima adalah membasuh kedua kaki beserta telapak kaki dan sunnah dilebihkan namina tahzil sampai pertengahan betis. Nu kagenap adalah tertib. Nah, yang tertib sabab Rasul melakukan li'anna Rasulullah tawaddu'a murattaban. Rasul itu wudu dengan berurutan dan dalam Al-Qur'an pun tadi ditulis dengan berurutan, disebutkan dengan berurutan. Kata Imam Asy-Syafi'i, innallaha zakaral mamsuha bainal maksuladain wa dzalika linuqtadihi tartib. Allah menyebut dalam Al-Qur'an tadi menyebutkan yang diusap di antara dua yang dibasuh. Berarti wajah, tangan, mengusap kepala dan membasuh kaki. Setelah diwajibkannya tertib sehingga tasahuduna lamun wajah setelah tangan, tangan setelah kaki itu biasa harus berurutan. Namina sehingga pada wudu aya genep tadi kahiji nu kadua membasuh wajah, nu katilu membasuh tangan beserta terus obat mengusap kepala. Nu kalima membasuh kaki beserta kedua mata kaki. Nu kagenep tertib. Wa sunanuhu sareng ari pirang-pirang sunatna wudu asyaratun eta 10. Asyaratu asya'a eta 10 perkara. Atasmiyatu tegasna kahiji maca bismillah atau tasmiyah. Atasmiyatu tegasna kahiji maca bismillah. Wa ghuslu kafaini sareng ngumbah dua telapak tangan. Wa ghuslu kafaini sareng ngumbah dua telapak tangan. Qabla idkhalihima samemeh ngasupkeun duanana al-ina'a kana wadah. Qabla idkhalihima samemeh ngasupkeun duanana al-ina'a kana wadah. Wal madmadatu sareng berkumur kekemu atau berkumur maksudnya apa? Wal madmadatu sareng kekemu. Wal istinsyaku sareng ngisep cai. Ngisep cai kana irung. Wal istinsyaku sareng ngisep cai lain nyolokan irung ku cai tapi menghisap caina dihisap dawat ku irung. Lain ieu mah pikieuan eta mah nyolokan irung lain. Istinsyak itu menghisap air masuk ke dalam hidung. Nah istinsyak. Tapi eta ge boleh sunah hasil kasunahan cukup dengan memasukkan air ke dalam hidung diasupkan gitu. Ieu mah lain ieu mah lamun dicolokkan hunggul ieu mah eta mah teu cukup mah. Minimal cai masuk ke dalam hidung diasupkan. Tapi nu saeuna mah disedot. Insyaallah. Terus wa mashu jami'i ra'si sareng ngusap sakabeh kepala. Wa mashu jami'i ra'si sareng ngusap sakabeh kepala. Wa masul udhunaini sareng ngusap dua ceuli. Wa masul udhunaini sareng ngusap dua ceuli. Tadi beda ngusap jeung ngumbahnya, jadi bisa beda. Zahirihima tegasna bagian luar udhunain. Zahirihima tegasna bagian luar udhunain, bagian wata ieu tah, bagian luar. Wa batinihima sareng bagian jerona udhunain, bagian jero ka dieu. Wa batinihima sareng bagian jero udunain. Bimain jadidin kucai anu anyar. Bimain jadidin kucai anu anyar. Wa takhlilul lihyati sareng nyela-nyela janggot. Wa takhlilul lihyati sareng nyela-nyela janggot al-kasati anu kandel. Al-kasati anu kandel dilalaki mun awewe manu kandel nu ipis wajib di basuh. Wa takhlilu asabil yadaini sareng nyela-nyela jari-jari dua lengan. Wa takhlilu asabil yadaini sareng nyela-nyela jari-jari dua lengan. Wa rijlaini sareng dua suku.
warijlaini sareng dua suku, wa taqdimu yumna sareng ngaheulakeun anu katuhu, wa taqdimu yumna sareng ngaheulakeun anu katuhu, alal yusra mandeurikeun nu kenca, alal yusra mandeurikeun anu kenca, wa taharatu sareng susuci, wa taharatu sareng susuci salasan tilu kali, salasan tilu kali, wal mualatu sareng terus menerus, wal mualatu sareng tuluy, wal mualatu sareng terus menerus atau tuluy. Lanjut dengan kesunahan wudu. Tadi nu wajib ngan aya genep, berarti lamun nu wajib hungkul wudu tos dianggap sah kan ya. Nu wajib hungkul wudu tos dianggap sah. Jadi minimal nasahnya wudu adalah dengan mengerjakan yang fardu. Ya, dengan mengerjakan yang fardu. Adapun kesunahan itu sudah masuk kepada kesempurnaan wudu. Di wudu anu cukup, ya, wudu anu sah adalah dengan memenuhi fardu eta tos, termasuk syaratna gitu. Adapun menunaikan kesunahan adalah sebagai bentuk kesempurnaan dalam berwudu. Sunnahna wudu aya 10. Sahijinya eta maca bismillah. Sempurnana bismillahirrahmanirrahim. Lamun teu di awal maka menang di tengah-tengah. Tadi bacana bismillahi awwalahu wa akhirahu. Nu kadua adalah membasuh kedua telapak tangan sameme diasupkeun kana wajah, kana wadah. Kumaha heula? Lamun wudu teh nek nyiuk disiuk. Ngamun akeranya kumaha heula? Sami. Lalu anu selanjutnya adalah wal madmadah, syarat istinsak. Madmadah itu berkumur, istinsak itu menghirup air ke dalam hidung. Bahkan sunnah lamun teu keur puasa mah sunnah mubalaghah. Mubalaghah itu berlebihan sampai ke aya cai anu karasa asup ka jero. Mubalaghah itu sunnah, tapi kalau keur puasa itu makruh. Sabab bisa ngabatalkeun kana puasa. Ya. Nah, karena istinsak sareng berkumur bisa digabung, maka sunahnya digabung dihijikeun, lain hiji-hiji. Nah, tapi digabung. Tasiuk disedot ongkoh ku irung, diuyup ongkoh ku mulut. Tapi diuyup di dahan lah. Diuyup ketemu piceun, irung seberengkeun. Ya. Kalau bisa bersamaan, maka sunahnya bersamaan. Jadi menghirup air dan berkumur itu dilaksanakan dengan berbarengan karena bisa untuk dikerjakan bersamaan. Sebenarnya kumur. Lalu yang selanjutnya adalah mengusap seluruh kepala. Sadayana. Ya, tadi bahkan wajib dengan sebagian. Nah, adapun yang sunnah adalah seluruhnya. Kenapa dihukumi sunnah? Karena ada mazhab lain yang menyatakan wajib seluruhnya untuk diusap. Nah, sehingga ada pendapat yang menyatakan wajib, maka dalam mazhab Syafi'i adalah disunahkan saja. Karena ada sebuah kaidah al-khuruj minal khilaf mustahabbah. Keluar dari ikhtilaf ulama adalah disunahkan, sehingga tidak sampai wajib dalam mazhab Syafi'i, hanya sunnah saja. Bagaimana caranya? Cara kayak gini dah. Cara kayak gini, tangan dibasahi lah, dibasahi. Simpan di dia katukan. Lamun nek sekali deui baik. Hareup. Tukang hareup. Lamun misalkan maneh males muka peci teu naon, masih bisa mengusap seluruhnya, tapi sabar heula. Iman wajib heula, geus kitu jeung peci-pecina teu naon. Arek embung ngalah nih banjur lain. Mageran ai budakna. Walau lam yurid nas'ama ala rasihi min imamatin wa nawiha kamu labil masih alaiha. Meunang diusap jeung sorban-sorbana atau peci-pecinya. Terus sunnah wudu selanjutnya adalah mengusap kedua telinga, baik bagian luar dan bagian dalam dengan air yang baru. Caranya kumaha sunnah? Caranya adalah memasukkan telunjuk ya ke lubang telinga.
diputar-putar kali eta. Jadi muter nanti dari dalam keluar. Nah gitu. Iya dah. Set gitu. Jika nulis rubau. Iya. Nah, kanu iya bagian ibu jari ini tugasnya mengusap bagian luarna, dihanap ka luhur gitu. Nah, nu curup heula, lalu nu ieu ka luhur tah gitu. Ya, dibasahan heula, basahan. Nah, ya. Itu prakteknya katanya. Prakteknya. Wa yadiru alal ma'adi wa yamuru ibhami ala zuhri madu. Kalau ibham ini ibu jari itu bagian luarnya. Ya, lalu di apa terakhir dibasahi dengan air lalu dilekatkan. Nah, satu, dua, tiga, terakhir. Nah, masuk. Ya, praktekkan nih, kita bohong. Lalu kesunahan selanjutnya adalah watakhlilul lihya al-kasah, menyela-nyela janggut yang tebal. Nah, tadi janggut lalaki teh aya dua, aya nu kandel, aya nu leubeut. Anu tebal, nu tebal mah biasana umumna jelema anu orang Arab janggutna teh gagah gitu nya hidung nya leubeut gitu nya. Hebat katanya lagi. Iya orang Indonesia gitu. Janggutnya semua galing, keriting, baringan, aya 5 lembar, taipis. Nah, bapak termasuk ipis, sehingga wajib sampai ke bagian luar dalam. Adapun anu kanal tadi, eta mah cukup diusap bagian luar unggul. Wajib nama diusap bagian luar unggul. Adapun di sela-sela itu sunnah. Cara nyala-nyala kayak gini, dari dada sini ke atas, set, nah kayak gitu. Nah, ya, cara menyela-nyala janggut. Mau lamun kanal mana mah. Minggu janggut sunat sila. Ya, tapi lamun misalkan sakirana eta janggut teh matak pingewaeun ya lebih baik dikeluareun ya daripada tuh saya beda antara janggut jeung akar hundu kan. Eta teh janggut atau akar hundu. Janggut tapi ngagaraling. Bade 5 siki. Eta bersihan ulah terus wa tahlilu asabi ayyadaini wa rijlain, menyela-nyela jari-jari kedua tangan dan kedua kaki. Caranya kalau tangan itu dengan ini apa namanya, dengan tasbih kayak gini. Caranya nyela-nyelanya kayak gini. Lamun kaki ininya dengan cara ini. Ya, dengan kelingking. Lamun kaki. Jadi kalau kaki mah mulai dengan kelingking ya, kelingking tangan kiri dari bagian bawah kaki kanan, mulainya dari kelingking ya, semuanya atas dia udah dah kita ya harapnya itu adalah cara menyela-nyela tangan dan wa taharatu salasan bersuci 3 kali, tapi yang 3 kali itu prakteknya lain sekali lain, tapi 3 kali 3 kali lain gitu, lain bersilangan eta praktek nang di mana lain gitu ya, tegur langsung lain gitu 3 kali teh ieu 3 kali wal mualatu sareng terus menerus tong kapisah, tong kapotong ya, sehingga lamun misalkan wudu geus ngabasuh wajah kemana heula boleh silakan jajan heula kan pada sunnah nama mualah ya, mualah terus menerus langsung gitu berkesinambungan anggeus harita keneh teu kapotong-potong. Nah, mualah itu sunat bagi mereka yang sehat, tidak memiliki hadas yang terus menerus. Adapun bagi mereka yang punya daimul hadas,
hadas yang terus menerus seperti terus-terusan hitung Pegang gitu. atau terus menerus ngayir we ciga keran geus doang atau terus-terusan beol misalkan cerot dan kalau eta namanya daimul hadas ya. Salisil baul adalah mereka yang kencing terus menerus. Eta adalah wajib mualah bagi mereka mah. Jadi wudu teh saharita beres. Bahkan antara wudu dengan sholat harus mualah. Sholat wudu antara rukun-rukunnya harus mualah. Antara wudu dengan sholat harus mualah terus menerus. Bahkan wudu lagi kudu terus masuk waktu sholat. Itu adalah wudu bagi sohibud dururah atau orang yang daimul hadas. Itu adalah 10 kesunahan wudu. Kahiji naon? Maca bismillah. Mumbah dua dengan sameme diasupkeun kana wadah. Katilu kakamu kaopat ngisep cai katilu kalima musab sadaya kepala nu kagenep musab dua celi luar dalam kalawan cai anu anyar anu ka 7 nyela-nyela janggut anu kandel anu kadalapan nyela-nyela jari kaki jeung lengan anu kasalapan ngaheulakeun anu kadalapan ngaheulakeun kanan menerikeun anu kenca. Jadi kanan heula kana katuhu malah mau dibalik makruh sunna kanan baru kiri. Lalu taharah salasan kasalapanna bersuci 3 kali anu kasapuluna adalah Terus menerus. ditulis terus diamalkeun. Allah a'lam. Bin fana bima lam tana Rabbi alimna alladhi anfa'una Rabbi fakina wa faki ahlana wa qarabati lana filidina tawasalna bita'alumin tawasalna bitalimin anta dukrona wasi'an wa anta dukron amanan abdi tawasul kupangaosan abdi tawasul kupangurukan mugi Gusti ngarizkian jambaran keamanan subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la